Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama abdi Fazi Salim Bahresi dari kelas 12 IPA 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga urang sami-sami panjatkeun puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nu dimana dina kesempatan ieu urang sadayana atos dipasinan kesempatan kempel sareng dina kaayaan sehat walafiat. Hadirin sadaya anu dipikahormat ku sim kuring, henteu karaosnya tos 6 taun geuningan urang aya di dieu anu disebatkeun nuju menuntut ilmu. Aya nu salarasna urang sadaya teh bakal papisah di sekolah ieu. Mugia naon anu diajarkeun ku bapa sareng ibu guru teh tiasa dimanfaatkeun ku urang sadaya kanu hal anu positif sareng aya manfaatna. Mugia amal sareng ibadah ibu sareng bapak guru anu tos ikhlas ngajar urang sadaya sina pinter kenging wawalasan ti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakitu heula ti abdi anu tos ngawakilan rerencangan sadaya. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.